Mantep ya musik ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Woi, Sarto. Woi, kenaon dia? Jah komandan. Naon dan? Kenaon dia di dia? Naon dan? Ngomong naon gitu? Dia kenaon? Mantap dia boga tah handset. Siap dan. Ada yang bisa dibantu dan? Kumaha? Lembur, aman. Aman dan. Selama ya Sarto mah tenang bae lembur mah. Rangda parawan diamankeun ku Sarto mah tenang. Atuh yang gedak tah ngaman gerang da jeung Panawan dia mah. Teu kudu nikah anak buah. Anak buah ge dan beungan. Komandan bae nu barang paju. Ngomong dan. Mana ijapuk yo? Japuk naon? Japuk ketan apa balitung? Tok ongong merendan. Kek, lamun aing geus cair ku aing dibere dia ku aing japuk. Bener dan. Ira cairna. Emang komandan bisnis naon dia? Ngajual panciringan. Kek lamun geus cair ku aing dibikeun duitna ka dia kabeh. Kurosa dan. Nana waduh bisnis nu lain kitu. Ngomong-ngomong komandan geus ngopi teh can. Naon dia merek kopi kayaknya. Atuh hai ngopi kan udah aku naon. Dakor mana tinggal koh na ieu kopi. Pas be dor kieu ngopi. Dan ngopi ya. Naon dicupan bae. Kita keluar sono. Alabatan jawara bae komandan mah. Atuh karuh dia. Ngomong-ngomong, mana rokoknya ya? Dan sabatang deui. Di bae burung join urang. Angos kadekan, teh urut daga. Ulah dibeakeun dan. Kurosa dia manjing komana ge perhitungan bae. Meuli dia mah rokok ya. Pungun sabatang deui dan. Kuang dibelikeun dia saslop rokok ya. Kokolohan dan. Emang komandan da ka mana ieu? Untuk ngabersihan imah heula aing nya. Lamun aya warga nu laporan, bejakeun. Aing dituk-tuker nyapuan gitu nya. Yo rokok dia. Siap dan. Mau ada dan di jalan melabuh gudang serangan. Waduh, aing. Non jakat tipu ya aing. Batu-batu non si karet ieu mah. Bangsat doang katipu aing. Woi, dan batu di pandian can. Pandian dia, beungeut dia koe di pandian gelebog tah. Woi, atuh santai dan geura termosi bae. Termosi dia, emosi meureun. Tadi dia sakedeng. Nah, dan nek nambahan duit deui. Duit dia mah. Terus nangtung barinya dia ulah diuk-diuk. Kurosan dan lain emosi bae ti tadi aya naon kitu. Ulah diuk dia mah. Oh, burung dan moaleng ge. Lain ai komandan kita diperasai emosi bae kunaon kitu ya. Neuk teh emosi kumaha? Meuli batu aing ti dia. Naon jalain batu ieu? Situ percaya sama dia. Deuleu ku dia tah. Tah. Deuleu ku bolor dia tah. Boh, dan Boh dia. Ngagawean ka komandan dia. Mana duit aing dia? atuh dan duitna ge bae aku budak. Maksudna be aku budak kumaha duitna ya? Atuh dibagi dua ku aing jeung budak. Ari maksud dia, budak mana kitu? Atuh ku budak dua nu walaweuleu teh jangkung kuru hiji, leutik hiji. Dibagi dua pan ku aing batuna ge batu budak ieu. Atuh ku budak 1/4 juta, ku aing 250. Mana yang mata kaharte yang mata duit bisa dibagi dua jeung budak itu? Kumaha tadi eta? Sulali udan lah, duit sedek kitu ya. Geus mah tinggal geus, moal balik deui. Aing datang ka dieu jalan naik Haliwu. Nek naon dia datang ka dia? Adon ngopi aing, jeung ngarokok. Rokok dia.
Tuh, tiang listrik bakuan ku dia ngarokok mah. Oh rata ngomong dan atuh moal beak 7 mulut sama tiang listrik kita di bakuan. Atau karo, temeli-meli bako pan dia 7 mulut. Bola halal lewat wae. Dia dena udah tutik kilun bah dia kosan kolot. Siap dan. Tah, kitulah ngomong na nungeunah ngahormat naon. Mangki saton tadi ya. Us 5 poe temangge. 5 poe dia bari modal prasaing mah. Ih, Dan meles. mules dia ngalunjak. Dia bawa jurig puakna. Jurik-jurik dia mematana kain. Atuh ho aing neuleuh ka saha dia mah. Jamuan neuleuh jurig neuleuh ka deuleuh aing paling neuleuh ka dia. Lain dah. Eta budak tadi eta nu mejus. Eta jeleman eta nu ngajul batu kain. Geus ulah kitu ceuk aing mah. Pokona mah tah ka dieu beta budaknya. Siap cuk, laksanakan. Ke mana dia? Jalan salahnya dan. Eta nu kamari bisnis jeung aing. Bisnisna mah lancar tapi bolon eta jelema. 800 mah teh diarah, aing 500 dibawa. Aduh. Atuh heuh, ente bolon kumaha 2,5 juta diarkeun gede. Ayo dia kunaon, Ceng? Iri beteng. Barang pajuna deui mah amprekan segala digares. Katengek-tengek beak dia mah. Tadi ge komandan dibekok wae, Ceng. Bolon dia mah, komandan dibekok. Laju kumaha baueun teu? Beuh, puak 5 poeun. Kebayang ku akal ge. Anjir, Ceng. Mana ting bau nah heuh. Beuh, buak 5 poe. Pokona mah Aceng puas pe mah. Lain nih budak dua. Di mana numpi nai budak. Mana nyaran budak kalapangih jeung jelema kieu. Moe dan tanah aya diaran kedua dan tekan rapi itu sapapakena legeg gitu. Ieu hiji ya palakeun ya. Hei, Mang. Naon? Oi, tadi ya. Nek malak aing jelema. Udah dulu. Nek naon dia? Dia nu ka dia. Mentah rokok aing. Rokok-rokok dia ulah sok preman dia di dia. Ya, deuleu ku dia naon ya? Atuh batu. Oh iya batu, deuleu ku dia nya. Remuk poe batu ya bagi sabaraha boa. Deuleukeun ku dia jadi naon ke ya? Gunung Barat, Gunung Kembar, Gunung Sempit. Lebur. Deuleuh ku dia tah. Magic anjir. Deuleuh ku dia bila perlu hulu dia ku yang dihancurkeun. Ampun, Bang. Kage ulah sok pulak-palak di lembur bisa nanggalkan teu boga duit doang aing. Pura mah macem-macem ka aing. Woi, kebeneran. Kejutan jeung dari aya. Wih, kejutan emang nu bener bae ya. Ulah ngaharenan. Titah kaditu dari aku komandan. Ayeuna kitu dinu komandan. Duit kamari nek Oh. ditambahan deui. Boh, atuh mantap eta Mang. Ceng, kamari geus beak kurang. Beneran deui, Ceng. Tunggu dari ya, komandan. Ayo, Ceng. Polos. Wih, kabeneran pengen di jalan dan. Pangdengi urang mah dan eta duit kamari ditambahan deui. Benernya. Duit dari ya. Sok mau bodoh ke komandan. Di sidang poin dari ya. Boh, dan pan di sidang kami emang salah naon gitu. Salah naon dari ya. Ngajual batu ka aing siki karet horeng ngalunjak dari ya. Gunung Barat, Gunung Kidul, Gunung Sempit, Gunung Kembar. Ih, salah aing gunung Kidul, Gunung Sempit, Gunung. Dan dia mengerti aku di pada negara bokna. Action. Woi, atuh slow dan gerak emosi bae. Ya gitu kan. Atuh geus Action. woi, atuh santai dan mata black dance. Si teh keur gini. Yo. Action. Asia. Action. Siap. Action. Siap, Cuk. Laksanakan. Kemana dia?